Set set set. Kak saya bunsin set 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 set. Duh, budak karek sakola mah kudu nempelkeun nu kieu, pan kudu diajar maca pan si Ujang mah pinter. Budak teh lah. Aduh, Jang, Mama. kadieu Jang. Pan naik sekolah, pan lain. Heeh, jangan yang sekolah pan. Eh, bro kadieu mah diajar maca. Hawa tuh diajar maca. Oh ya, bro. Ieu huruf naon? A. Heuh, ini nggak geus bisa. Ieu B. Heuh, bisa geuningan. Ieu C. Heeh, ieu D lain kan D. Oh, D. Heeh. Ieu E. E. Heeh. Ieu F. Ieu G. Heeh, G. Ieu H. Pinter tapi anak mah teh geus lah. Eh, bisanya Ujang mah geus pinter mau. Pokona bisa maca ya bener. Budak teh enak ngitung. Oh, ngitung, ngitung mah bisa ngitung. Eh, ngitung ieu hiji ditambah hiji sabaraha? Opat. Ieu hiji jeung hiji. Opat. Piraku sia teh. Hiji tambah hiji. Du Du. Duit. Duit duit siapa nang duit wae maneh mah. Teman mama yang duit jajan jajan jajan. Coba yang aku duit. Oh, coba aku duit. Kalau mau orang nyokot duitnya. Nah, ini aku duit ye. 1.000. 1.000. Jeung 2.000. Sama 2.000. 3.000. Sia. Kalau duit namanya pinter maneh. Eh, Oh, tuh yang mah. Pinter ya.